bisa dipahami sebelum memahami tafsirnya, hati-hati seolah-olah gitu. Firman Allah yang sudah Allah berikan kepada kita untuk lalu kita baca. Maka diulang-ulang pang loba-lobana eta. Karena setelah eta KBG eta okos misalkan anak orang rek minta duit tapi kasar gitu. Jadi orang teh jangan gitu dong, nih begini bilangnya ya, kita Pak minta uang pakai tangan kanan. Jadi Pak ngomong gitu ta, Pak tanya ke Solo situ. Sebagai pembelajaran kepada umatnya, kepada makhluknya, kepada manusia. Setelah nyata yang meminta hidayah ke Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah paling khusus. Dan kabar teh hidayah teh panca indera, akal eta hidayah, insting eta hidayah, agama eta hidayah. Ieu mah hidayah siratal mustaqim anu nyaeta lebih khusus daripada hidayah-hidayah yang sudah disebutkan teh. Seolah-olah orang mereh ketika orang naon bae dina kahirupan orang minta dituduhkeun kana nu bener. Orang boga harta, orang ngomong ihdina siratal mustaqim, ya Allah saya boga harta dibere ku Gusti, pang tuduhkeun ieu kudu kumaha hartana. Orang dibere umur, ihdina siratal mustaqim, ya Allah pang tuduhkeun ieu kumaha make umur supaya bagus teh. Orang dibere jabatan, ihdina siratal mustaqim eta asup ka dinya. Orang dibere jabatan kula ku Gusti, coba kumaha ieu supaya jabatan teh dipake bener. Kabeh pokona mah. Nya tiap langkah kahirupan orang eta ihdina siratal mustaqim teh dipenta di dinya. Bukan sekedar agama yang lurus, bukan sekedar tina teu salat jadi daek salat. Tina iman jadi tina teu iman jadi daek iman lain. Kabeh kahirupan urang pentakeun anu paling bener gitu. Anu lurus menunggu Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan hanya satu kabeh. Di setiap saat dina umur urang minta dituduhkeun ku Allah. Karena bisa jadi seseorang itu sudah dia beriman tapi dia kasih hartanya tidak ditentukan oleh Allah untuk jalan yang benar. Enggak sih iman, salat di osok tapi zakat teu daek misalkan. Berarti dia ihdina siratal mustaqim nyana teh pala badinya eueuh encan. Jadi ihdina siratal mustaqim urang ketika urang ngomong ihdina siratal mustaqim teh eta kabeh gitu. Kabeh nu aya di urang minta petunjuk supaya kana jalan anu bagus. Anu bener mungguh Allah. Jeung secara bahasa Al-Qur'an eta kan bahasa nu jero nya. Aya ulama nu ngaturkeun bahasa Arab eta sirat itu jalan. Aya deui sabil. Sabil ge jalan. Makanya sabilillah gitu kan. Maut fisabilillah berarti maut dina dalam rangka memperjuangkan di jalan Allah gitu kan. Secara umum sirat eta jalanna gede. Lamun sabil jalan tapi leutik. Sehingga kata ulama ini menunjukkan bahwa menuju kepada kebenaran itu loba carana, loba ganggangna tapi kabeh kadinya engkena. Sehingga kebenaran untuk mencapai kepada sirat bisa jadi orang tuh melalui sabil yang ini, melalui sabil yang ini. Terus orang dekat jalan raya Curug nu gede, orang bisa lewat ka jalan sempit cin haur serama teh kan. Sabil eta bisa ka kontrakan, bisa melalui Ambon. Loba sabilna, loba jalana. Tujuanna ka dinya. Untuk noneta, untuk memahami bahwa untuk mencapai satu tujuan eta loba cara. Dan masing-masing cara itu bisa jadi itu memang disahkan diridhoi ku Allah. Terus jelema ngadeukeut ka Allah ibadah lah contohnya. Ibadah kan loba. Apakah sebab masuk surga eta ku salat doang? Macam-macam. Bisa jadi jelema ka surga teh pedah bageurna. Salat mah teu direken ku Allah. Loba carita-carita kos kitu. Karena kasih sayangna umpama. Karena lain karena ibadahna anu mahdhahna anu murni. Eta menunjukkan gitu bahwa siratal mustaqim teh cik ulama bahwa jalan menuju Allah teh luas, lebar dan untuk mencapai ke situ bisa jadi orang tuh melalui sabil heula. Teu langsung ka jalan gede. Nya bagi imahna anu di deket Hermina, dekat jalan gede itu tinggal kadinya doang. Gitu kan. Teu melalui gang deui. Tapi bagi urang nu di dieu kan lamun dekat jalan gede atuh kudu melalui nu tadi teh. Lewat Gumarang tah misalkan. Dekat Citra ka ditu muter. Yang penting tujuannya jalan eta, jalan utama eta. Bahwa artinya untuk mencapai jalan yang Allah ridho itu jalan-jalan kecilna teh loba gitu. Eta nu dipenta ku urang, nu eta teh teu bisa aya nu mere kecuali Allah.
Siratal mustaqim nu eta teh. Aju dijelaskeun ku Allah siratal mustaqim itu yang seperti apa? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jalan orang-orang. Ieu bukti bahwa urang teh nuturkeun jelema. Jadi jalan yang diridhoi Allah bukan jalan Allah, tapi jalan orang-orang. Karena kita nggak bisa niru Allah. Allah mah teu dahar, Allah mah teu nginum, Allah mah teu sare. Asa dituturkeun. Tapi Allah mere tah mun deuk boga siratal mustaqim, tuturkeun tah siratal ladzina, jalan orang-orang an'amta 'alaihim yang diberikan nikmat oleh Engkau ya Allah kepada mereka. Saha diberi nikmat ya di sebagian ayat disebutkeun minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassolihin. Aya para nabi itu tingkatan paling tinggi. Itu bisa dosa, boro-boro endek dosa, kapikiran ge henteu. Kesempatan pun tidak ada gitu. Aya siddiqin, siddiqin mah di bawah nabi. Sama eta ge, sulit untuk berbuat dosa. Tapi masih di bawah kanjeng Nabi. Di antara salah siddiqin itu bergerak siddiqin Abu Bakar Siddiq. Yang dalam segala halnya itu benar. Ngecek Jibril, Nabi pernah nanya, Jibril coba sabaraha kahadean Umar bin Khattab. Cek Jibril, lamun Muhammad, lamun sakabeh cai dijadikan tinta, sakabeh kayu dijadikan pulpen untuk nulis kahadean Umar bin Khattab moal katulis. Moal katulis. Terus lamun Abu Bakar kumaha tuh? Lamun Abu Bakar tah nu tadi Umar teh encan sakieu-kieuna acan. Abu Bakar. Itu orang memang bukan nabi, tapi sulit untuk berbuat tidak baik, untuk berbuat maksiat hese. Geus dibere kitu ku Allah, keistimewaan masing-masing. Atau wasyuhada beus eta mah hese katurutanak urang geus wasyuhada, orang-orang yang mati syahid. Eta ge hese perang lagi. Aya kali perang atuh digaji. Geus teh wassolihin, orang-orang soleh. Ya soleh teh bertingkat-tingkat. Orang-orang soleh. Soleh pangleutik-leutikna tidak menyekutukan Allah. Eta soleh pangleutik-leutik. Soleh anu pang luhur-luhurna, wah atuh pang luhur-luhurna mah loba. Ya pangleutikna beta. Eta jangan orang-orang soleh itu orang-orang yang bukan tidak pernah salah. Tapi ketika nyana salah langsung nyana tobat. Salah tobat. Jangan jelema telok salah mah atuh. Mana pi jelemauna. Ayam tapi itu orang soleh adalah orang yang ketika dia bertobat, soleh itu komplit. Artinya soleh itu ulama mendefinisikan orang soleh itu adalah orang yang memenuhi hak Allah dan hak hamba-hambanya. Artinya secara ritual hak Allah punya di cumponan, hak manusia di cumponan, eta soleh kan. Namun karak daek sholat doang jeung tatangga pas ya bae encan. Jika tatangga nyen giruk bae itu encan soleh. Atau sebaliknya, bagus bersosialnya, tapi tilok sholat, itu lain soleh. Jadi harus soleh itu harus komplit. Secara ritual ke Allah nyana soleh, bagus. Secara sosial kepada makhluk Allah, dan manusia loh, makhluk Allah secara umum nyana soleh. Itu namanya orang soleh. Dan bukan yang tidak pernah berbuat salah, tapi ketika nyana salah, nyana tobat. Itu orang soleh. Jalan-jalan eta tah. Jalan jelema eta, nuku dituturkeun teh. Secara umumnya ya Nabi pang soleh-soleh nah gitu. Eta. Jadi lamun hayang jalan anu bener, siratal mustaqim teh tuturkeun jalan eta. Jalan para ulama, para orang-orang soleh, kumaha kahirupanana. Dipelajari ku urang, dilakonan, minimal dicintai. Bila orang yakin, wah eta bener kos itu urang can bisa, urang tetep kagum meskipun urang can bisa nurutanana. Tapi boga kahayang gak sang nurutan. Itu jalan-jalan mereka itu tanda bahwa kita tuh harus ikut orang, nuturkeun batur gitu. Tapi baturna ulah sembarang jelema. Dalam segi keilmuan itu tanda bahwa sanad atau runtutan keilmuan itu perlu. Urang ngaji kasaha, guru urang kasaha terus. Cara nuturkeun Nabi dengan cara kos kitu. Tingkah laku orang-orang soleh. Karena itu yang lebih komplit. Itu yang lebih komplit. Karena kalau bicara cek dina kitab kieu, tapi ternyata kelakuan orang soleh henteu kos kitu. Kenapa? Karena kita mengabahas satu yang menerjemahkan naon nu aya dina kitab nu komplit loba kitu eta kelakuannya. Jadi lamun teks makan terbatas.
Tapi pemahaman akan teks eta loba. Cek teksna hadis kieu innamal a'malu binniyat. Atau la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak ada sholat kalau tidak baca Fatihah. Teksna eta. Tapi ternyata cek Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad itu menyatakan hadis itu bahwa pemahamannya bahwa sholat itu harus baca Fatihah. Kalau tidak baca Fatihah, itu sah. Tapi cek Imam Abu Hanifah mah lain gitu maknana. Tidak sempurna sholat kecuali baca Fatihah. Artinya sholatnya tetap sah. Nah jangan baca Fatihah. Tapi itu sempurna gitu. Teksna hiji, tapi nu kudu duduk urang ilukeun teh mana? Tah nu eta teh anu hasil pemahamanana. Sehingga urang make nu ieu teu nyalahkeun nu ieu. Urang make nu ieu ge teu nyalahkeun nu ieu. Karena penerjemahan dari teks itu ya ini semua. Kan tentu konteks itu bukan cuman ada teks tapi juga ada konteks. Tah perilaku ulama teh konteks. Sesuaikan jeung konteksna naon. Itu lebih menjabarkan tentang isi ilmu. Nya nanya sumberna tina eta, tina nu tertulis teks teh ya. Jadinya lah maka kudu nuturkeun ulama teh. Maka aya bahasa, jelema ngaji guruan, ngaji eta guruna setan gitu. Tina nu ieu yeuh nu bener cek Allah nu mana atuh wallahu a'lam. Bisa jadi kabeh. Bisa jadi dengan hiji. Yang hak karena yang haknya cuma satu. Tapi keur aya nu salah ge. Ya mun aya perbedaan pendapat eta nu bener pasti ngan hiji. Yang hak itu yang satu. Bahkan bisa jadi salah kabeh. Tapi Allah Rasul geus ngomong berijtihad itu kalau bener ganjaranna 2, mun salah ganjaranna hiji. Jadi jangan salah lagi bener ganjaran. Ku berkana ilmu. Teteh kudu nuturkeun eta jalan orang-orang yang soleh, ghairil maghdubi ditambahan deui. Bukan jalan orang-orang yang dibenci. Yang maghdub teh tina godob, marah, hewa. Yang dibenci. Siapa orang yang dibenci? Ulama tafsir banyak yang mengatakan itu tuh Yahudi. Kenapa itu dihubungkan jeung Yahudi? Karena konteksnya pada saat Nabi hidup yang begitu tuh adalah orang Yahudi. Karena Nabi hidup di Madinah teh loba agama dan Muslim doang. Yahudi aya di dinya, Nasrani sebagian kecil ada. Muslim atau mayoritas di dinya. Kata Nabi nyontok disebutkan dirinya ke ulama tafsir banyak yang mengatakan maghdub itu orang yang dibenci itu adalah Yahudi. Karena konteksnya Nabi pada saat itu orang yang seperti itu tuh Yahudi. Jeung memang dalam Al-Qur'an kata-kata godob ya, Allah marah. Itulah mutisalah ada 24 kali dalam Al-Qur'an. Bahasa marah Allah. Tina 24 eta 12 tertuju kepada Yahudi. Maka wajar lah muncul ulama tafsir maghdub di sini adalah orang Yahudi. Selain karena konteksnya pada saat itu Nabi nukos kitu teh orang Yahudi. Jeung memang tina 24 bahasa marah Allah di dalam Al-Qur'an eta 12-na tertuju ke orang Yahudi. Sesana kanu sejen. Kunaon sebab-sebab loba? Sebabna menyekutukan Allah, mempersonifikasi Allah, memvisualisasikan Allah dengan sapi. Zaman Nabi Musa kan. Henteu nurut. Hayang dulu Allah juntrungna mental ke Nabi Musa. Arinallah jahratan. Coba aing nempo Allah juntrungna kusuma. Manya sia doang nempo aing teu. Membunuh para nabi di antara. Tahu kebenaran tapi tidak mau ikut. Di antarana disebutkan marahna Allah ke orang Yahudi na Quran teh. Maka secara umumnya maghdub ini ya tidak hanya kepada Yahudi, kepada siapapun yang tahu akan kebenaran tapi nggak mau mengikuti. Eta ngaranna maghdub dengan persentase masing-masing. Nyaho benar tapi tidak ikut. Kan Yahudi teh nyaho Nabi Muhammad teh benar, wong Taurat aya kabeh. Nabi itu tidak tahu bahwa dirinya nabi. Tapi Yahudi geus nyaho eta bakal pinabian. Di arahan maka kunyana. Jadi udah tahu kebenaran tapi mah disumputkeun. Itu yang menjadi salah satu nyian Allah bendu ke orang-orang Yahudi. Tapi ya tidak semua Yahudi deh, tidak semua Bani Israel gitu. Nukos gitu bae tah, nukos gitu.
Nu kos kitu pada saat eta adalah kos kitu. Jadi cek ulama intinya secara umum maghdub itu ghairil maghdub bukan jalan orang-orang yang dibenci. Itu secara umum adalah orang-orang yang tahu akan kebenaran tapi teu daek ilu malah nyumput-nyumputkeun atau malah ngahalang-halang. Yahudi pan batur neuk iman ulah dihalangan. Nu geus iman ge cenah balik deui. Di antara di naon Allah matak hewa kanu ya hasud. Sifatna. Nyana teu daek ilu ka Nabi Muhammad karena hasud. Karena dia pengennya Nabi akhir zaman tuh dari golongan Israel. Ternyata dari golongan Arab. Bung aing mung ilu. Padahal urusan eta teu kumaha cek Allah. Cek Allah sia ta aing nu pangeran. Pan sia nu ngatur atuh. Cek aing ieu nu jadi nabi. Jadi maghdub itu secara umumnya adalah orang-orang yang tahu akan kebenaran tetapi tidak mau mengikuti. Maka siapapun orangna, iraha bae, saha bae, mun kos kitu atuh asup kategori eta. Cuman khususnya pada saat itu adalah orang-orang Yahudi. Sehingga ulama tafsir banyak menafsiri maghdubi didinya adalah orang-orang Yahudi. Konteksnya pun akur. Cuman di antara bahasa marah Allah kan di Al-Quran teh paling banyak tertuju ke orang Yahudi. Sehingga tafsirnya eta maghdubi teh.